ibu bapak duduk di tempat ini, itu adalah salah satu daripada dorongan yang Allah sudah tetapkan bahwa kita harus duduk di tempat ini. Karena tidak sedikit orang yang sudah duduk pun itu kemudian dia kembali untuk tidak duduk kembali. Malahan ada orang yang belum duduk kemudian dia datang lalu dia duduk di sini. Ya gambarannya begini Bapak Ibu ya supaya gampang. Tadi ada yang sudah duduk di sini kemudian pulang. Ada yang mungkin dia belum duduk di sini kemudian datang lalu duduk. Itu artinya tidak bisa dipaksa oleh kita. Tidak bisa dipaksa oleh kita. Ibu ge teu kengeng kieu bapak cari cing atusna. Tidak bisa. Karena apa? Karena manusia itu if'al dari semua yang dilakukan dan mereka yang kemudian duduk di satu tempat itu sudah didudukan oleh Allah dengan maksud Allah kenapa dia didudukan di tempat itu. Jadi kalau kita berbicara tentang sebuah hukum alam, begitu kan, hukum alam ini nggak akan lepas dari bagaimana manusia itu segala sesuatu yang kita lakukan itu berjalan, Pak, tanpa harus kita lawan. Makanya saya selalu mengatakan di mana-mana, Bu, penyakit mah tong dilawan. Penyakit mah tong dilawan, penyakit mah diubaran sakitu we. Ya. Kalau ada orang mengatakan lawan we cenah penyakit mah moal tiasa. Da penyakit mah lain dilawan tapi diubar sakitu we. Lamun penyakit dilawan engke urang jadi capek. Naon sababna? Leuheung lamun urang jagoan. Oh, tinggalnya. Kemudian kalau orang sudah punya gula lalu gulanya dilawan, cing kumaha ngalawan gula? Ya. Bagaimana orang melawan kolesterol? Bagaimana orang melawan darah tinggi? Moal tiasa. Naon sababna? Ngalawan penyakit mah capek, tapi penyakit mah kudu diobat sakitu we. Kini ngan sok aya nu kieu nya, Bapak panyawat naon? Panyawati lawan we cenah. Heuh lawanna kumaha atuh? Ya. Kenapa? Karena kita juga tidak tahu. Lalu kemudian ada lagi kemudian yang menyampaikan. Kemarin saya ngiji atau ngisi, ada ibu-ibu, ada seorang dosen bisa begini, Pak Ustadz, apakah orang yang tidak atau orang yang beriman itu katanya tidak akan tersakit atau tidak akan terjangkiti sebuah penyakit kejiwaan? Cenah eta mah anu kena penyakit jiwa mah sigana kurang iman we cenah usah eta mah. Maaf ya, penyakit jiwa ataupun penyakit fisik itu tidak ada kaitan dengan iman dan tidak iman. Penyakit ketika oleh Allah diberikan, ketika sudah ada dalam tubuh manusia, itu tidak ada kaitan iman dan tidak iman, Bu. Nabi Ayub saja beriman itu, tapi dia sakit berapa tahun? 18 tahun. Malahan Firaun tinggali anu teu iman. Firaun ini dia tidak pernah sakit selama 400 tahun. Jadi lamun urang ngelibatkeun nah hanya Bu Haji teh sakitu sok ngaji, tapi nah hanya kaganggu. Nah da teu aya urusan. Kaganggu ku penyakit mah apa teu aya urusan jeung sok ngaji jeung tahara. Kenapa? Karena sesuatu yang tertimpa kepada diri kita tidak ada kaitan dengan iman dan tidak iman. Nah ini ketika kita berbicara masalah takdir, ngan urang mah sok kitu geuningan sakitu ahli pangajian, nah hasilnya bisa hulang-hulang. Nah emang ulah kitu tukang ngaji ngahuleng. Ya. Malahan punten Pak, jelema anu tara orang-orang yang tidak pernah sama sekali menginjakan kaki ke masjid saja itu bisa kuat begitu aja. Itu bisa kuat. Karena masalah orang itu kena sesuatu itu tidak ada urusan dengan dia beriman dan tidak beriman. Cuman bedanya begini, kalau ada orang yang tertimpa sesuatu lalu dia beriman, dia cepat mengembalikan kepada takdir. Tapi kalau orang tidak beriman, dia bisa menyalahkan takdir, begitu aja. Sebetulnya yang membedakan itu sikapnya, begitu aja. Nah, senangnya aya budak ustad, senang baong, nah emang teu meunang gitu. Bu, urang masuk itu, eta budak saha, budak ustad, manya ya budak ustad baong. Ari geus kumaha atuh? Nabi Nuh saja punya anak Kanan, Kanannya doraka. Ya. Kemudian Nabi Lut punya ataupun apa? Punya anak, anaknya juga doraka.
Lalu ada istri ustad, eta istri saha, istri ustad, manya istri ustad kitu sinadang dana, hatukeun bae. Dan urang mah sok hayang wae sampurna hirup teh kitu. Manya cenah aya istri ustad glowing. Nah emang kudu ngagulawing gitu istri ustad. Ya, karena kita seringkali ibu bapak ya seringkali berbicara tentang itu. Nah, mempertentangkan takdir itu disebut dengan dia tidak berdamai dengan takdir Allah. Nah, dia tidak berdamai dengan takdir Allah. Jadi sakali deui bapak ibunya, lamun aya jalmi teu damang, teu aya kaitan jeung iman teu iman. Lamun aya jalmi ku Allah dipasihan musibah, teu aya kaitan iman dan tidak iman. Tetapi yang membedakan adalah orang beriman dengan orang yang tidak beriman, orang yang soleh dengan orang yang tidak soleh. Yang membedakan adalah sikapnya dia terhadap peristiwa yang terjadi kepada dirinya. Nah, Bapak Ibu, hari ini kita akan belajar mensikapi takdir yang Allah berikan kepada kita. Karena ini tidak enteng, Bu. Punten ya. Mensikapi takdir ini tidak enteng. Kadang-kadang Pak, jelema anu ngarti leuwih gaak tibatan jelema nu teu ngarti mayunan takdir. Ya. Manu eta teh gini kan, nu dongeng aki-aki diputuskeun teh ku kabogohna. Aki-aki 72 tahun boga kabogohna 27. Kemudian dina WA-na diputuskeun jol naik kana tower. Geus dina tower di luhur ningali ka handap jangkung teuing meureun luhur ting turun deui we teu jadi. Bunuh diri teh jadi aki-aki. Aki-aki mah atuh bake jeung hayang bunuh diri dagohan we atuh. Nya, heuh kudu hayang bunuh diri atuh dagohan we da ge maot. Ya, jadi berpikirnya itu kadang-kadang Bu, kadang-kadang sempit sekali berpikir manusia itu ya. Kadang-kadang sempit sekali. Urang mah kieu lamun panen alus eta teh sok muji naon Bu? Sok muji naon Pak? Tingali cenah ieu mah bibitna sae tingali. Nya. Ieu mah bibitna sae, ieu mah tingali ngarawatna sae, ieu mah tinggal cenah semprotanna sae. Begitu Bu tinggal Pak. Begitu si sawah ataupun si padi itu kubeurit, jawabanna kumaha? Wios ieu mah tos takdir Allah. Tuh. Lamun alus sok muji nu lainna, tapi lamun ku Allah dibere goreng eta teh jol langsung kana takdir. Ya. Ibu eta tinggali murang kali cenah meni pinternya eta duka cum laude mana alhamdulillah da abdi mah cenah unggal enjing-enjing dipasihan enog nya teras abdi mah tara liren cenah susu unggal dinten teras ku abdi mah murang kali teh cenah pinter nuang nutrisi ieu begitu budakna belet ibu eta ini murang kali ibu nih belet takdir Allah nya. Jadi alamun budak pinter, eta mah da turunan ibu bapana cenah, bapana urang Ciamis, ibuna urang Bandung, naon urusanana otak di urang Ciamis. Tapi terkadang manusia berbicara seperti itu. Lamun hade sok muji ataupun penunjangnya, begitu dia terjadi sesuatu yang jelek, orang terkadang langsung berbicara, ieu mah takdir Allah. Nya. Begitu jadi Bu tingali kamari mantak puntennya hirup mah Pak tong mikir dunia Bu puntennya hirup mah tong mikir dunia sok loba kecewa sakitu we. Lamun urang kamari nyoblos terus eleh lamun mikir dunia kecewa sakitu. Nya. Urang kecewa. Begitu nyoblos nu eta pek teh eleh kamari teh jol kecewa we. Kenapa Anda kecewa? Mikirna dunia sakitu we. Lamun mikir akhirat moal. Kalau orang berpikir akhirat, kenapa? Da abdi mah nyolok rek menang rek eleh, nu penting mah ibadah we, tah eta mikir akhirat. Matak tim sukses mah tara sukses sakitu we. Nya rata-rata tim sukses tara sukses. Naon sababna ripuh hungkul tim sukses mah Bu. Nya anggar we nu sukses sama nu itu. Ya, begitu. Ujung urang teh senah bet eleh, nah make jeung ditanyakeun we atuh. Pikeun ka aya mun amuk-amukan atuh kamar. Pikeun ka dibalangkeun kursi. TPP atuh yeuna pekerja KPPS-na nepikeun ka disareng. Kenapa? Ini artinya dia berpikirnya dunia. Kalau berpikir akhirat enggak, Pak. Jujur Bu, kalau berpikir akhirat enggak. Dia akan berpikirna keun bae. Naon sababna? Teu meunang di dieu ge, sugan we di akhirat mah meunang. Engke di ditu we pencoblosan deui. Nya, di akhirat deui we, Bu nya nyalonkeun deui atuh.
Kenapa? Karena terkadang kita begitu. Ibu, punten Pak, ada yang kecewa nggak kemarin ketika pilihan kita salah? Ketika kita pilihan tidak menang, ada yang kecewa? Maaf ya, kalau sekarang masih ada yang kecewa, berarti Anda berpikir dunia itu aja. Ya. Da usah atusna ieu mah dilicikan keun bae, emang lamun ngalicikan moal dipertanggungjawabkeun di akhirat. Bakal dipertanggungjawabkan di akhirat. Sesuatu yang belum beres di dunia itu akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Tah eta mikir akhirat teh kitu. Kalau mikir dunia mah di dia kudu dibalas wae. Tapi kalau berpikir akhirat enggak. Kalau di sini dia kemudian curang, maka nanti di akhirat dia tidak akan bebas. Begitu urang mah gampang. Ya. Naon margina Bu, ngarah teu loba kecewa. Sabab jelema nu kecewa mah mikirna dunia hungkul, sakitu hungkul tah. Da kusimku dikatinggal di dieu ge teh. Aya beungeut 01 02. Sawios teh naon? Da ayeuna mah geus aya 01 02 ayeuna mah. Kabehanana ayeuna mah jamaah sakitu we. Kamari mah pan memeh nyulus memeh nyolok mah pan. Kadang-kadang urang ge punya, urang ge kadang-kadang teu botram eta teh 2 minggu mah. Naon sababna? Da ibu itu mah cenah 0 ieu, abdi mah da 0 ieu tuh nepikeun ka eureun botram. Pan ayeuna mah beres nyolok mah Pak, balotram deui we bar. Karena bagi kita seperti itu. Hebat kemarin ya, ada seorang kiai mengatakan ketika dia ditanya oleh seorang jamaahnya, "Pak Ustadz, Pak Kiai," katanya, "pilihan kami kalah. Lalu apa yang harus kami terima?" Lalu dia menjawab, "Anda tidak memilih dan memilih, tetap Allah sudah punya pilihan." Begitu aja. Jawabannya eta. Punten nya. Anda tidak memilih dan Anda memilih, Allah sudah punya pilihan. Begitu aja. Tose sakitu lah jawabanana nya. Bisi Bapak Ibu jadi ayat teungeunna hate, ayat teungeunna hate. Bagaimana Ustadz memahaminya? Jadi ada langkah-langkah ketika orang itu diberikan sesuatu oleh Allah, maka dia harus berdamai dengan sebuah takdir itu. Ibu, Bapak, lamun aya di dia jalmi ngalangkungan 60 tahun, itu adalah sesuatu yang kita tidak bisa hitung, Pak. Lamun aya jami langkung 30 tahun di dia, urang mau bisa ngitung. Kenapa? Karena kita juga tidak tahu. Umur saya belum sampai 50, belum sampai 60. Tapi ketika nanti suatu saat Allah berikan usia saya sampai atau 70, 80 tahun, saya pun tidak pernah menghitung umur itu. Begitu aja. Urang mah teu kudu ngitung umur urang. Nu penting mah urang mah ingat we urang teh boga umur sakitu we. Haban we dihitung-hitung umur teh nya. Kenapa? Karena kita tidak tahu, Pak. Seberapa kuat manusia akan memahami ketika dia takdir itu terjadi. Yang paling repot itu ketika takdir tidak berdamai. Itu aja. Saya udah saya tulis bukunya, ya. Saya sudah tulis bukunya Berdamai dengan Takdir Allah. Ya. Itu bukunya udah terbit 2018 gitu kalau tidak salah. Dan saya mencatat bahwa emang tidak mudah Bapak-bapak Ibu-ibu. Ya. Naon margina kudu ngalaman heula. Lamun hayang apal kumaha nyeri hate, kudu apa nyeri hate sakitu we. Kantos nyeri hate. Palih mana nyerina? Ya. Jo eta ibu-ibu jo begitu sumping langsung jo geduk ke jo langsung jo sujud, jo langsung ngedeprek Pak Ustad. Abdi teh nyeri hate kusaha? Kusalaki. Kumaha ibu palih mana nu nyerina? Duka tuh belah mana? Da dipilarian ku abdi teh cenah, cobi ibu paling mana nyeri hatena? Nya cenah balih dieu Ustaz cenah tingali. Dicekelan belah dieu ku tah, hatena teh belah dieu tah dicekelan teh. Kenapa orang yang sakit hati Bu nyepengna belah dieu? Saya tanya, ibu bapak nu pernah nyeri hate, naon sababna nu nyeri hate nyekelanana belah dieu? Sok waler. Ngarah naon? Ngarah apal. Aya nu nyeri hate nyepengan sirah. Aduh Ustaz abdi teh nyeri hate cing nyepengan mastaka. Moal komo geura anu nyeri hate pun nyepengan ieu. Ustaz abdi teh nyeri hate, manya nyeri hate pan nyoo ieu atuh. Kalau orang sakit hati ke sini. Kenapa? Karena di sini ada bagian
bagian yang tidak pernah kita bayangkan, karena ternyata manusia itu kan yang menyebabkan dia itu jiwanya tergoncang itu karena dua faktor. Satu jantung, dua otak. Begitu. Kenapa? Makanya jantung itu kan di sebelah sini dan otak sebelah sini. Inilah Pak yang menyebabkan manusia terkadang kalau ada takdir sesuatu itu sulit untuk diterima. Modal aya nu ngantunkeun carogena ku ibu dilayat cek ibu teh kieu, ibu cing sabar we nya, ieu takdir Allah. Ibu cing sabar takdir Allah. Urang teh nyarita kitu, punten Bu, nu ngalamanana mah beda sakitu we. Anu ngalamanana mah beda. Kocobi lamun si ibu ieu ku ilang, ibu cing sabar we nya ieu mah takdir Allah, cing nampi. Kumaha lamun jolok ieu? Sabar-sabar. Sok salaki ibu maot, kumaha kitu. Ya, karena apa? Karena tidak mudah itu. Makanya Rasulullah kalau ada orang yang kena musibah, beliau selalu memberikan wasiatnya apa? Rasul as-sabru inda sadmatil uda. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anda silahkan mengelola sabar Anda karena saya tidak tahu bagaimana tingkat kesabaran Anda. Ngan urang mah sok kitu. Aya murang kalina ngantunkeun, ibu keun we cenah ieu mah terbaik menurut Allah. Betul, tapi awas Bu, anu ngalaman mah beda hatena. Nu ngalaman mah beda hatena. Mata urang mah lamun ngalayan anu kena musibah kumaha ngadoa we urang mah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kemudian apa? Kita berdoa kemudian Allahumma ajurni fi musibati wa khluq bi khairun minha. Kata-kata Anda untuk menenangkan orang ini ternyata berbeda-beda. Kemarin Bu ya, 2 minggu yang lalu saya kedatangan seorang ibu-ibu yang dia sudah meninggal, suaminya 18 tahun tapi teleungit keneh wae Ustad. Pun lanceuk pupus tos 18 tahun abdi teleungit keneh wae di dieu ngaganyel we cenah abdi teh ngarasa asa aya wae tuh 18 tahun. Tidak mudah untuk ibu ini ditinggalkan suami. Ibu atau ibu can nikah deui, Ustad bujeng-bujeng mikiran nikah deui. Abdi di dieu aya keneh si bapak teh cenah. 18 tahun dikantunkeunana Yiswa 30 ayeuna 48. Sok da Yiswa 30 atuh da lamun hayang kawin deui babari Pak. Nya. Ayeuna boro-boro 30 ayeuna mah 62 ge loba keneh nu mudan. Asal glowing we. Nya. Ini 30. Jadi sudah berapa? Sudah 48. Di sini Ustaz saya belum hilang katanya. Nah, abdi teh Ustaz padahal ku abdi teh tos ku Ustaz teh diterangkeun cing ikhlas, cing ridho, tapi abdi teh teu bisa leungit. Ngagantung we di dieu salaki abdi teh. Malahan aya nu sumping ge nu bogoheun abdi teh cenah Bu. Teu eueuh nu leuwih kasep tibatan salaki abdi. Aya nu sumping dugikeun ka ustad cenah sumping ka abdi, lain ustad ucu. Ya, aya ustad ngahaja ka abdi cenah abdi mah sumping harita nuju abdi 2 tahun dikantunkeun neme 2 tahun abdi neme 32 aya nu sumping na ustad eta mah ustad abdi mah teu cenah sabager-bageurna ge cenah ustad moal leuwih bager ti salaki abdi eta dugikeun ka kitu Pak. Ini artinya tidak mudah. Aya deui anu emang eta mah kerek dikantunkeun ku salakina 2 minggu geus beger deui. Eta mah siga nu ato salaki maot teh. Ya us abi mah alhamdulillah ini hayang geura engas nama saidah kitu. Si atos nama sabaraha sasih nama 2 minggu mun asa kalaresel kitu kepajarkeun teh. Kita daguan heula tuh sing teh 4 bulan 4 bulan 10 dinten mun asa kalaresel usah cenah ieu teh abdi teh menitos ngantri kitu nu hararoyongeun engke cing sabar atuh tuh tinggal ibu nu ieu mah 18 tahun teu leungit anu ieu mah lain 2 minggu geus kesal. Pertanyaannya maaf ini ya Bapak Ibu ya artinya setiap kejiwaan manusia beda-beda. Tidak mudah untuk disamakan, tidak mudah. Mungkin orang tua yang ini ditinggalkan anak sulit untuk hilang. Tapi untuk orang tua ini kadang-kadang dia ditinggalkan oleh anaknya. Wios ima kanggo ceng-celengan abdi di akhirat. Ku abdi mah bakal diridokeun we Ustaz. Nah itulah Bapak yang tidak mudah ketika kita menerima takdir itu. Makanya saya menulis di buku itu ada beberapa langkah agar takdir itu berdamai dengan takdir Allah. Ya, saya terangkan ini karena emang sudah ditulis itu aja. Kalau belum dan itu dari sebuah kejadian hidup yang sangat luar biasa. Ya, dari kejadian hidup yang sangat luar biasa.
bahwa perjalanan yang paling sulit itu adalah apa. Makanya bulan kemarin saya menerangkan Pak, ngaji itu aya dua. Aya ngaji huruf, aya ngaji hirup. Lamun ngaji huruf gampil Bu, estilu beres. Tapi kalau ngaji hirup tidak akan berhenti. Kenapa? Kita dianjurkan oleh Rasulullah, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Belajar itu long life learning, tidak pernah berhenti. Yang tidak berhenti apa Ustadz? Ngaji hirup. Ngaji huruf mababari Pak. Tinggal budak sakolakeun Bu, estilu beres, tapi dia belum tentu beres dalam menjalani hidupnya. Kenapa? Karena ngaji hirup itu lebih lama dibandingkan dengan ngaji huruf. Bapak-bapak, ibu-ibu sudah berhenti mungkin secara akademisi, betul kan? Kita sudah tidak kuliah, kita sudah tidak belajar dalam konteks huruf. Tapi Bapak Ibu masih menjalani hidup dengan pengalaman-pengalaman yang hebat. Itu namanya ngaji hirup. Jadi anulila mah ngaji hirup. Mata ngadoa ke Allah, ya Allah, mudah-mudahan sim kuring cing panjang yiswa. Kalau naon, saya ingin menjalani hidup dengan pengalaman yang terbaik menurut takdirmu. Langkah pertama apa? Satu. Agar kita berdamai dengan takdir, yang pertama adalah apa? Bapak Ibu, jangan membandingkan kehidupan kita dengan kehidupan orang lain. Itu agar kita berdamai dengan takdir Allah. Ya. Kenapa? Kalau orang seringkali membandingkan kehidupan kita dengan kehidupan orang lain, itu dia akan kecewa ketika ada takdir segala atau sesuatu. Tong dibanding-banding, nu urang man urang, nu batur gitu. Ya. Lalu kenapa? Tuh tinggali cenah budak batur mah meuni resep, cenah sakola jararunun, tinggali nya di dama, tinggali di perusahaan anu hebat. Nah cenah ari maneh sarua dahar sangu, tapi meuni kieu cenah nasib teh. Maaf Bu ya, ketika kita membandingkan kehidupan anak kita dengan kehidupan anak-anak lain, maka hidup kita, takdir itu akan dilawan di hadapan Allah. Kan udah nu urang ieu mah. Naon sababna? Setiap jalmi boga rel sakitu. Yang penting tak sampai ke sana. Nih pertanyaan buat ibu bapak semuanya. Kalau langit mendung, ini ya Pak berbicara tentang takdir ini ya. Kalau langit mendung, lalu kemudian ada 5 orang yang dia itu takut kehujanan, lalu kemudian payung ayah hiji, bagaimana agar orang ini tidak kehujanan? Yang 5 ini. Ini langit lagi mendung. Payung cuma 1, yang nunggu payung ada 5 orang. Bagaimana agar yang 5 ini tidak kehujanan? So, kumaha carana? Ngarah nu 5 teh kahujanan. Payungna aya hiji, ieu jami 5-an. Kumaha ngarah nu 5 teh kahujanan? Ibu anu teh ngawaler, Pak? Kan we ieu mah da lain kuis. Ya, jawabannya apa? Berjalan aja semuanya. Kenapa? Karena belum hujan. Udah mau kahujanan. Nya pancan hujan karek mendung kan tadi kan dongeng nah gitu ieu teh. Ini langit lagi mendung, payung aya hiji. Ieu nuli, ieu jami 5-an kumaha ngarah nu 5 teh kahujanan. Nya ari ini teh can hujan. Ya, pan ieu karek ge mendung ari ibu dimikir kumaha. Ini kumaha mikiran anu 5, mikiran payung hiji. Nyalieur atuh. Ya, takdir itu bukan untuk dipikirkan, takdir itu untuk dijalani sakitu we. Kan da hujanna ge can init nya moal kahujanan da can turun hujanna ge. Dorong ibu teh malah likir jeung bapak teh kumaha nya eta payung hiji ieu 5-an nyalieur atuh. Padahal gampang. Oh nya da can hujan. Ari ini teh kabehanana moal kahujanan nya. Karena apa? Karena apa? Ketika ada orang memahami sebuah konsep takdir itu, kalau kita dibanding-bandingkan, maka itu akan menjadi sebuah kelelahan dalam hidup. Capek Pak, punten. Aslina Bu, lamun sim kuning dibanding-bandingkan jeung ustad nu lain capek sakitu we. Ustad atuh cenah ustad teh cenah kieu ngarah kawas ustad ieu, dah capek atuh Bu. Ya, saya akan mengikuti rel yang diberikan oleh Allah. Bagaimanapun rezekinya sudah ditentukan oleh Allah. Sakieu moal dipaksa-paksa. Karena apa? Karena semua sudah ada. Pak, lamun bapak ngebanding-banding bojo, capek ka bapak, sakitu we. Ibu membanding-banding suami, capek ka ibu. Ka ibu nage da moal sehat moal.
Mama tinggali atuh cenah ni kali kawas batur atuh tinggali cenah unggal isuk-isuk teh tinggali senam tuh lalangsing ari mama cenah si galangseng buleud. Pak, tong dibanding-banding. Naon nu bojo urang buleudkeun bae dan urang. Dan nu itu mah langsing ge da cantang tuh leuwih tumanina dibatan urang. Nya. Pak tinggali batur nu diresep usaha teh burial ari bapak burial bun celik. Atuhkeun bae batur nu ngaburial salaki urang nu bun celikna. Nah, menijeng di pikiran. Kenapa? Karena manusia itu kan olahraga ada dua, ada olahraga, ada olah jiwa. Jadi bagaimana orang mengolah jiwa itu agar dia itu apa? Tentram, damai. Makanya dalam konsep itu saya belajar tentang membanding-bandingkan manusia, ternyata itu rudet. Rizki dibandingkan rudet, milik dibandingkan rudet, budak dibandingkan rudet, bojo suami dibandingkan rudet bu. Tapi begitu dia itu menerima apa yang Allah sudah tetapkan, kadituna teh nikmat we. Da sim kuring ge lain teu hayang. Kaditu teh ngan ituna teh bogoheun. Sakitu we. Nya. Ari bapak mah ibu bunya bogoh kaditu teh ngan itu teh bogoheun ka urang. Mata teh dipaksa. Naon da itu emu. Ustad atuh cenah sok we cenah sok urang mah ikhtiar dan ke boating aya takdirna lain teu lainna naon moal ka udad takdirna sakitu we. Sok maksud saya paham Bu ya? Paham kan? Jadi lain urang nu teresep ka ditu ngan itu teresepen ka urang. Lalu kita ngomong gini, sok we Ustad ikhtiar. Naon sababna? Da takdir Allah mah teu apal. Betul, ngan kudu ngukur diri lamun sim kuring ikhtiar kira-kira nepi moal ka ditu sakitu. Ya, sakitu. Kan ayeuna aya selebritis Rana menuju milarian Ustad. Iya, dia sudah cerai dengan 3 pengusaha. Pengusaha ini cerai, pengusaha ini cerai, pengusaha ini. Lalu kemudian diwawancarai, saya sekarang berpikir katanya, saya akan mencari suami pendamping yang dia dapat menjadi imam saya. Dan itu adalah dari kalangan dai. Tuh. Lain sim kuring teu hayang, itu nak mungeun. Ya. Dari dia bisa aya ustad mangga we. Ngan masalahna itu daekeun moal kitu hungkul. Nu kadua aya geura bu nu kieu ngamotivasi kieu. Usahakeun we cenah da takdir Allah mah teu apal. Boating jadi ieuna cenah. Bukan begitu. Ngukurna sakumaha. Bedakna wae 8 juta. Lipena bu tinggali lipena wae 8 juta. Bedakna 8 juta. Da can keur rambut, da can keur kelek. Ya bu, da can kanggo naon? Wah, da nu kitu mah atuh sabaraha biaya kanggo beungeutna hungkul ge. Dihitung-hitung sabulan hampir 32 juta keur beungeutna hungkul. Ngandelkeun khutbah Jumat 100.000 nya ngagoler atuh. Ya. Mata teh diikhtiaran naon? Bisi ngadon TBC. Ya. Jadi walaupun orang berbicara begitu, ini saya ngobrol sama teman-teman. Ya, sama teman-teman. Sok we atuh sunatan, sok we atuh sunatan. Lainna naon? Itu nu embungeun. Nu kadua, tingali atuh biaya hirupna. Urang teh ikhtiar. Ini saya anekdot dengan teman-teman. Kata saya, Anda jangan memaksakan sesuatu takdir dengan bahasa ini takdir Allah, tapi Anda sendiri sebetulnya tidak sanggup dan tidak yakin itu akan terjadi. Begitu. Pan ari ieu mah enteng, bunya tinggalnya urang mah enteng anu tos dipasihan ku Allah mah pan enteng ka urang lagi. Kenapa? Karena kuncinya adalah itu. Satu, Anda tidak boleh membanding-banding dengan sesuatu dan apa yang ada di orang lain tentang takdir. Karena kita tidak tahu apa yang Anda pernah benci, suatu saat dia akan mencintaimu. Dan suatu saat Anda yang mencintai itu akan membenci dirimu. Itu rahasia Allah. Itu rahasia Allah. Hiji waktu mah bu, yang mengecewakan itu akan membuat Anda bahagia. Dan suatu waktu apa yang membahagiakanmu, dia akan mengecewakan dirimu. Itu akan terjadi seperti itu. Yang kedua, ya. Ada sebuah kasus. Ini kasus ini fenomenal. Dan kasus ini
ibu, bapak ini viral. Kenapa saya katakan? Karena ada seorang bapak. Ya, ini pernah dengar cerita ini kan? Ibu, ayam urang kali katabrak ku bapana. Jadi si anak lagi ke belakang, jadi si anak mau sekolah TK, lalu si suaminya itu, si bapaknya itu apa? Dia itu kemudian ngeluarin mobil dari garasi. Si murang kali teu emut ku ibuna teh teu dicekel, si anak ke belakang. Begitu si suaminya mengeluarkan mobil dari garasi, si murang kali kapangker jebret katabrak. Dan persis kepalanya itu di bawah ban mobil bapaknya. Nah, si bapaknya tidak ngeh, Bu. Ari sugan teh senang ngaganya teh naon we. Dia terus saja begini. Dan akhirnya baru terasa ketika anak itu menjerit, dan itu ternyata jeritan yang terakhir. Ini sudah saya tulis di buku saya, Pak, cerita ini. Ya, karena saya tulis cerita itu karena orang tuanya itu konseling langsung. Anaknya meninggal. Anaknya meninggal. Dan itu luar biasa. Kagiles persis. Badai angkat sekolah. Badai murang kali TK. Nemai 4 tahun setengah. Jeung ieu teh budak teh anu dipika hoyong pisan. Tah tinggal Pak. Lamun takdir teh damai. Ini luar biasa. Akhirnya apa? Maaf Bu ya. Istrinya selama 6 tahun membenci suaminya. Istrinya terus we. Dia tidak pernah hilang diingatannya. Anaknya dibunuh ataupun digiles ku salakina. Anger we dina pikiran teh. Bapak membunuh anak kita katanya. Bapak membunuh 6 tahun Pak. Ngewa we ka salakina Bu. 6 tahun dia ngobrol dengan saya. 6 tahun Ustaz saya katanya. Suami saya dibenci. Saya kalau dia pulang kerja, saya tidak pernah atau memberikan minum. Saya tidak pernah memasak untuk dirinya. Maaf Bapak, nah dia 6 tahun pun tidak mau disentuh oleh suaminya Bu. Ibu hari gaji mah biasa ditampi, hari eta mah ditampi unggal bulan. Ya, jadi saya tidak melayani suami saya katanya 6 tahun. Mbak Ustad hari abdi dosa teu cenah kumaha. Tapi dari dia teh ngaganyel we abdi teh keukeuh we Bu. Hese ngahampura. Hese ngahampura. Jadi kekeh we salakina teh nu ngagiles budakna dan dia tidak menerima. 6 tahun saya capek Ustaz katanya. Tinggal Pak, istri ini ngomong di depan saya, 6 tahun capek saya Ustaz. Mun Bu ayeuna bade kumaha atuh sok? Bade sumping ka dia bade kumaha? Ibu teh bade kumaha jeung bapak teh datang kepada saya mau apa? Ingin saya Ustaz melepaskan ini gimana katanya. Nah Ibu bet nyeri hate wae, ibu naha teu ngamampura. Ya Ustaz, saya tetap di telinga saya. Kenapa katanya suami saya tidak liwat lieu? Nah atuh cenah salaki teh ngalieu heula. Di tukang teh bisi, heuh pan teu hafal atuh sing teh. Ah cenah lapan sakitu katingali maknya budak cenah teu katingali. Ari teu hafal. Suaminya kieu Bu carokena, payun disebut kieu. Dia nangis suaminya. 6 tahun dia Bu menangis itu suaminya. Ya akhirnya gimana? Ibu sekarang memaafkan enggak? Kayak usah cenah abdi ngemut heula. Kusim kuring di pasian waktos 5 menit cenah jalan-jalan. Cenah jalan-jalan di sawah. Begitu beres masuk lagi. Ibu merasa berdosa enggak? Suamimu 6 tahun dia terus setia kepada ibu. Punten punya, lamun salakina doraka, teu ngarasa salah, geus dikantunkeun atuh. Ustaz saya juga bisa, kantunkeun salah pamajikan abdi teu ngurus abdi, ari gaji dicokot cenah kitu. Ari ngurus henteu, abdi masih bisa. Tapi saya bertahan kenapa? Karena ini akan ada yang terbaik menurut Allah. Saya bertahan. Saya tidak main-main dengan siapapun. Saya bertahan setiap pulang kerja. Saya tidak kemana-mana. Dan saya melihat istri saya selama 6 tahun tidak pernah dandan sama sekali. Tigana Bu. Dugikeun ka 3 sasi Ustaz teu ibak ngaji. Kitu we di kamar teh. Keukeuh mikiran budak nu geus eueuh ditabrak ku salaki. Akhirnya saya berkata, Ibu, suami Ibu sudah hebat. Menunggu Ibu sampai Ibu nanti minta maaf kepada dirinya dan kepada Allah.
Akhirnya si bojona teh curucun Cisoca. Lalu katanya, Ustad nemean abdi ngaluarkeun Cisoca ayeuna. Dan saya 6 tahun tidak mau menangis, tapi saya marah tiap hari katanya. Gabruk batin. Digabruk carogena, nangis di dinya. Hampir 30 menit ceurik duanana. Atuh genep tahun teu ceurik. Lebaran ya hare-hare, we Bu, lebaran teh hare-hare. Nu salakina ka keluargana, nu bojona ka karena istrinya enggak mau tetap. Dia tetap merasa dendam, tidak mau. Akhirnya begitu dimaafkan dia menangis dan ini luar biasa. Dia menangis selama 1,5 jam itu di tempat konseling saya Ibu itu. Beres Ibu. Lepas Ibu tos nampi Bapak. Alhamdulillah Ustaz tos ngemplong ayeuna. Akhirnya dia pulang 4 bulan setelah itu kemudian nelpon saya. Pak Ustadz, alhamdulillah saya di USG, saya hamil. Alhamdulillah. Oh Ibu gimana? Iya saya hamil. Gua tuh 6 tahun Pak. Teu papangi atuh munyawa sigana teh kabehanan dipudalkeun. Akhirnya dia, dan ternyata di usia 9 bulan 10 hari itu dia telepon lagi, Pak Ustadz, subhanallah, anak saya kembar 2. Pun pan 6 tahun atuh disakalikeun we. Ya. Da eta mah Pak nyulukeun kan nangis Bu, nangis anu ti payun jeung nangis nu ayeuna beda. Nangis nu ti payun mah nangis ngewa, keukeuh dendam, nu ayeuna mah bungah. 6 tahun tinggal Bu, akhirnya dia hamil dan melahirkan anak. Dan maaf, anaknya kembar 2, persis wajahnya seperti anak yang tertabrak. Cing atuh lamun harita mah tong lila-lila teuing atuh menta hampura teh nya dihampura. Sigana geus genep budakna. Iya tuh udah telat kan dia di 6 tahun jadi we kekere. Ku aloti sigana lamun harita langsung mah 2 tahun dibere 2 Bu geus genep meureun nya. Tapi da ieu teh ngaganyel wae Ustaz. Oh, mulai saya tulis di buku itu, memaafkan dengan tulus itulah akan berdamai dengan takdir. Nah, itu kunci yang kedua. Urang kudu longsong we. Naon sabab da geus kajadian atuh. Hese Bu, tengah hampura geus kajadian mah Pak hese. Ibu bakal sulit untuk berdamai dengan takdir itu. Sia mau dihampura. Nah, mama nangis nyeri hati. Tidak ada yang lebih nyeri hati. Begitu Pak. Paham ya? Nomor 2 apa? Itu. Makanya di Quran selalu ada kalimat apuun gopurun. Kenapa? Karena tidak hanya sekadar mengampuni, tetapi memaafkan yang paling sulit. Mengampuni mah gampang, nu hese mah memaafkan Pak. Ieu teh Bu, narima eta teh teu enteng. Suaminya punya dosa 11 tahun di depan istrinya. Dan dia itu tahu istrinya. Dia tidak tahu istrinya Bu. Suaminya itu 11 tahun punya dosa. Istrinya tidak tahu. Tapi ngaganyel. Ustaz bisi abdi maot sana salaki apa majikan abdi teu apal. Abdi mah cenah rek wawartos kumaha engke we cenah. Abdi rek nyarios payuneun bojo rek nyarita dosa abdi 11 tahun. Begitu dia ataupun dia ngagara mamah ka dia. Bapak rek ngobrol ayeuna rek bruk-brak we cenah 11 tahun bapak boga dosa cenah. Mamah teu apal. Mamah rek ngahampura bapak moal. Akhirnya suaminya kemudian apa? Dia menerangkan dosanya di depan istri yang 11 tahun itu. Begitu itu suaminya ngomong begitu, bapak-bapak ibu-ibu, istrinya bilang begini, "Bapak, sebelum bapak minta maaf, mama sudah memaafkan dosa bapak." Eta salakina bungah luar biasa. Sugan teh pamajikanana rek ngamuk Bu, 11 tahun men dosa teu dibejakeun. Begitu dibajakeun digaprung ku bojona. Lalu dia, "Bapak, aku sudah memaafkan dirimu." Begitu ditingali teh, oh sinetron Indosiar. Suara hati eta mah. Real nama hese. Bereh nama hese. 11 tahun boga dosa teh apal dibejakeun ibu jol ngagabruk. Aku sudah memaafkan dirimu sebelum engkau minta maaf. Hese Bu bereh nama ditingali teh, oh iya suara hati. Ya. Karena itu teh so kadang-kadang Pak, aduh ya Allah.
Nya rek hampura teh hese bulalawor apa? Rek damai teh luar biasa. Makanya kuncinya di mana? Ini yang kedua itu ya. Yang kedua itu. Jadi apun selalu bergandengan dengan gopurun. Nu berat mah apun, da gopur mah gampil. Bu, hapuntennya abdi mangga teh sawios. Nang apun teh. Ya. Diampuni, dimaafkan tidak, begitu. Kenapa? Karena yang sulit itu adalah apa? Bukan diampuninya, dimaafkannya. Makanya ada doa witir kan, ada doa witir yang Rasul ajarkan apa? Apun, apun, apun. Eta nu hese mah. Tah dek damai teh Bu, nomor 2 mah Pak eta Pak. Bu, ieu tinggal. Wah, keun bae hampura we. Naon? Bae dang geus kajadian sakitu. Ceuk mamah ge tong jalan kadinya, jadi we ti kos hewan. Ari geus di kos hewanna. Rek jadian deui lempang ti. Lah jadian deui, bapak jadian deui ti ditu nanti tukang. Ngarah teh ti kos hewan. Begitu jadian deui ti kos hewan anu 2 kali. Karena apa? Karena apapun yang sudah terjadi ketika Anda tidak memaafkan, sekedar mengampuni, maka itu tidak cukup. Jadi teori yang kedua yang hebat di Quran adalah apa? Anda ampuni plus Anda maafkan, itu akan berdamai dengan takdir. Paling gini ya, maaf nih, paling ada yang ngomong begini, Ustad, cenah eta mah teori sawios dan naon ge tina teori heula. Maaf ya kalau ada orang yang eta mah teori Ustad. Prak-prakanana mah hese. Tidak ada sesuatu kecuali dari teori dulu. Bapak mau ngamalkan apa, Ibu mau ngamalkan apa? Kalau teorinya tidak ada, harus diterangkan dulu teorinya. Ya, harus diterangkan dulu teorinya. Kalau tidak ada teorinya yang diterangkan, ya Ibu Bapak mau ngamalkan apa? Coba, puntennya ya, Bu Ibu kusimkeun gitu ya. Ibu Bapak tahu dari mana bahwa kita kalau sedang berada di majelis taklim itu akan diampuni dosanya? Kan dari teori. Kan dari teori. Orang yang dia talabil ilmi, lalu kemudian dia berada di tempat itu sampai dia belum keluar, itu kan dosanya diampuni. Oleh siapa? Oleh malaikat. Allahumma gfir lahum, Allahumma gfir lahum, Allahumma gfir lahum. Jadi selama kita duduk di sini, bapak-bapak, ibu-ibu, ini malaikat ini sedang berdoa kepada Allah, ya Allah ampuni dosa orang atau mereka. Ya Allah ampuni dosa. Hatta yahruja, begitu bapak ibu pulang keluar dari majelis ini, baru malaikat itu berhenti untuk mengampuni dosa kita. Dari mana Ustadz? Teori, ayat, Nabi nunerangkeun. Model jumaahan Pak, ya, model jumaahan. Bu, bun jumahan teh pan eta teh malaikat teh anak eta teh malaikat anu nyatet eta teh aya dina panto. Jumahan teh Pak, dina panto eta teh malaikat teh. Dan dia setiap orang yang datang ke tempat atau ke masjid, dia itu mencatat setiap amalnya. Jadi orang yang datang catat, orang yang datang catat, dan malaikat selalu membuka catatan ini begini selama khotib belum naik. Catat, selama khotib belum naik. Wa idza so'inal mimbaro al-imamu, apabila kemudian imam sudah mulai naik ke mimbar dan dia mengucapkan assalamualaikum, malaikat langsung di pintu menutupi ini, langsung ditutup Pak buku catatannya, dan orang yang datang setelah imam itu naik, malaikat tidak akan mencatat orang itu, begitu. Artinya yang jumaahan lamun imam tos naik geus moal dicatat ku malaikat sakitu. Ya. Malahan aya nu jumaahan initna teh geus beres. Torojol geura. Kerek cing tarorojol, bunya tinggal imam sudah berdoa, kerek torojol. Malaikat sudah menutup catatannya begitu imam naik itu. Makanya di antara ibadah yang hebat adalah apa? Jumatan Bu. Jumatan mah Pak tinggal surat lagi surat Al-Jum'ah. Gak ada ibadah yang didokumentasikan oleh Allah dalam Al-Quran satu surat penuh, surat kecuali Jumatan. Artinya apa? Harus ada prioritas utama dari kita. Dia mah datang teh kurunyung gerak geus geus rek beres komo geura aya nu datang teh keur salat. Salat kerek torojol Jumatan teh geura. Kemudian apa? Beres sholat, jol keluar pangheulana. Padahal itu Pak, catatannya luar biasa. Hebat, malaikat nagogwe, catat. Begitu imam, assalamualaikum. Aku tutup catatan semua manusia yang datang Jumatan. Berarti anu kaberangan wae Jumatan, saya tidak tahu nanti catatan di akhiratnya. Ya.
Catatan di akhiratnya. Punten Bu. Di Taif mah lamun bade Jumaan jam 8 tos liren Pak pada melak. Kemarin lihat ya, orang-orang ketika bekerja di Taif itu, begitu dia itu mau Jumatan, itu jam 9 itu udah berhenti. Ada yang sudah berhenti, jam 10 sudah berhenti. Kenapa? Karena katanya tidak mau kehilangan catatan malaikat. Begitu Pak. Ya alhamdulillahnya. Kayak hadis iya motivasi kang urang darisnya. Kade, untung disebutkeun nyindiran. Ini kasih diran, Ustaz abdi. Entong kasih diran. Nyaah ieu teh. Jadi lamun aya nasihat teh nyaah. Oh, berarti urang salami ieu teh kumaha? Sok beresan. Sok beresan. Hebatnya. Mata geningan anu sab ka hiji seperti dia itu apa? Kurban dengan unta. Sab kedua kurban dengan sapi. Sab katilu kurban dengan kambing. Kemudian sab keempat dengan ayam. Sab kelima dengan telur. Sab kagenep kade entong dong. Tai kotok entong teu aya. Ya. Artinya selama Bapak walaupun sabnya di akhir ibu atau Bapak kemudian Jumatan, selama belum imam naik mimbar tetap dicatat oleh Allah. Ya, walaupun dia itu duduknya seperti di depan, tapi datangna imamna geus rek beres mah anger we. Anger. Sok aya geuningannya panuri tapi jual kaharep. Pada teh kabehana teh marlong ke manehna teh. Nah, begitu. Ini bagus sekali hadis itu. Saya sampai maaf Bu ya. Ada perusahaan-perusahaan yang dia itu kepada karyawannya rek jumaahan sok, rek henteu mangga. Mata kitu we ararinina teh. Pelye. Sampai saya baru sudah ceramah itu baru ada 6 orang. Begitu rek beres kakala berang gue pinuh masjid deh. Itu ada perusahaan begitu. Artinya tidak memperhatikan hal-hal yang sangat urgent. Apa itu belajar itu Pak? Belajar memaafkan yang kedua. Yang ketiga, mudah-mudahan kaburu punya kedua teu kabujang mah teu nanaon. Engke ieu deui engke diulang deui. Ya. Yang ketiga adalah apa? Self love. Yaitu apa? Tuhibbuka binafsi. Bapak Ibu kalau ingin berdamai dengan takdir, maka cintai diri sendiri. Urang kudunya kasorangan. Ya. Lamun ibu bapak ya takdir dilawan, kemudian kita kecewa, artinya tidak tenyaah ka diri sorangan. Sok cing nyaah kana diri sorangan. Ya Allah, mudah-mudahan abdi bakal penakdir jeung pun anak engke di surga. Cing nyaah kana diri sorangan. Tong dilawan, akhirnya apa? Kita sering kali begitu Pak. Ya. Sampai saya berpikir begini ya Bu ya, Pak, saya berpikir begini. Kadang-kadang kita belajar tiap minggu, tapi kadang-kadang aya takdir Allah mah, kadang-kadang sok dilawan. Siga anu hese narimana. Kalau ada orang yang meninggal, itu suatu saat itu akan ada di keluarga kita, begitu. Eta Pak, kudu sepwap eta Bu, kudu narima, kudu mencintai diri teh kenapa? Karena suatu saat pengumuman innalillahi teh lain keur di imah batur eta teh. Hiji waktu mah bakal aya di imah urang. Ya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal Bapak A di komplek ini dengan kemudian di gang ini, di gang nomor sekian, kadang alas ya. Si Bapak eta nu pupus teh. Bapak tinggal sia batur geus mararaon. Ari Bapak aya wae gitu. Nah, ibu jadi ngobrol gitu. Bapak itu ngantunkeun, ya Allah. Padahal kamari sudah leuleumpangan. Nah, cenah diumumkan ngantunkeun di masjid. Suatu saat pengumuman itu adalah mengumumkan suami kita. Suatu saat pengumuman itu mengumumkan istri kita. Suatu saat pengumuman itu mengumumkan keluarga kita. Maka yang ketiga adalah self-love. Apa? Cintai diri kita. Sok pacing maksimal Bu ngarawat urang teh. Betul Pak, cing maksimal. Da keur urang cing kateli pantes. Ningal. Mata sepuh kapungkur nyebatkeun kieu. Tong dibiasakeun make baju anu sararoek eta teh naon teu nyaah kana diri eta teh. Ya.
Sok cing nyaah kana diri, make baju teh nu pantes, ieu mah saroek baju teh. Mata ke bakal ngahesekeun ka nu sagala. Budak ayeuna mah ngahaja meuli baju sararoek. Budak ayeuna geura coba. Awewe bajuna sararoek, mata hese jodona. Naon sababna? Da hoream geus katingali ku batur. Ya, akhirnya begitu. Anak-anak muda juga begitu. Urang pang meulikeun baju teh alus pantes, batik nu alus punya. Da geura meuli calana nu sararoek. Orang tua dulu hanya bicara begitu, sok cing pantes atuh diri anjeun, ngarah rezeki ge jeung umur anjeun teh pantes kitu maksudnya. Ibu juga sama, Bu. Sok ibu cing pantes. Rek pangajian teh sok cing katingali gareulis. Ngarah katingali ku ustadna ge sumanget. Mohon da samua bapak-bapak ge atuh da ulah nepikeun ka ustad teh. Keur materina tunuh tamahan ningali beungeut ka itu. Nya puguh we beuki ngelai. Nah, ibu kudu sumanget katinggal ngarawat diri Pak disebutna ngarawat diri. Jadi lamun aya tuangeun anu sae sok tuang. Kantos ceramah kamari ibu nerangkeun. Omat teu kenging itungan lamun dinu tilu hiji rek piknik. Lamun piknik itungan sok tara jadi. Nya haban we dihitung-hitung. Tungtungna teu jadi. Nu tadina rek kabali teu jadi da mahal. Kaja teu jadi mahal. Ka Pangandaran teu jadi mahal. Tungtungna ka kawan binatang. Ya. Tungtungna mah papangih jeung monyet teh cek monyet teh nu kamari nya. Wawuh tungtungna monyet teh. Tong hitungan Bu. Nu kadua lamun jajan di restoran, tong hitungan. Lamun di restoran tong ningali harga sok tara jadi. Haben we kieu. Nu kan teh 30 menit can pesen-pesen. Da eta terus saya ningali ieu mahal, ieu mahal, ieu mahal. Moal jadi atuh jajanna ge. Tungtungna kumaha? Ieu we neng atuh tahu we cenah jeung lalab. Tahu jeung lalab mah di imah we di ka restoran. So beuk we Bu tinggal. Jebret, ieu naon ieu? Da urang mah tos dituang mah pasti bakal dibayar sakitu we. Lamun teu kabayar artos teu cukup, teu neun KTP. Ya, da mun ka mamana, ieu mah haben we gitu. Nu katilu naon? Lamun rek barang bere tong hitungan. Lamun barang bere hitungan eta teh sok naon tara jadi. Ben we dihitung-hitung rek mere teh. Tungtungna kumaha? Teu jadi. Badal ibu rek masihan acuk katanya, haben we dikilat. Meni ieu alus, ieu alus, ieu alus. Mana atuh nu bututna? Akhirnya apa? Nanti tidak jadi. Matak ibu rawat diri. Mun aya naon? Ku urang sok nikmati. Kenapa? Saya tidak melarang. Yang dilarang oleh Allah baru hindari. Selama tidak dilarang nikmati begitu aja Pak. Eta teh keur narima takdir nu kitu teh. Keur narima takdir. Kenapa Bapak-bapak, Ibu-ibu? Ini kuncinya. Saya seringkali ada orang nu ngaridipuh diri. Daharna teh jeung uyah we dicocolan. Naon? Asna lebar cenah. Meuli gepuk naon? Lebar-lebar da kaluarna ge sarua koneng kitu. Nya betul kaluarna koneng atuh da tapi ulah nepikeun ka kitu ngaridipu diri punya nepikeun ka terus nyocolan uyah tungtungna darah tinggi weh. Kenapa? Karena kan kita tidak mencintai diri kita. Cintai diri kita. Tingawitan saur sepuh kapungkur mah tingawitan acuk lancingan nepikeun ka di jero ge sok pikanyaah diri urang tong diruksak diri urang teh. Barudak ayeuna mah kadang-kadang bajuna diruksak jero bajuna ge diraruksaknya. Tenyaah karena diri eta teh. Akhirnya takdirnya pun itu nasibnya yang tidak terbaik. Karena apa? Karena dirinya tidak merawat dirinya sendiri. Model artos model kumis, nya. Artos model kumis, lamun mineng dikurut bijil deui sakitu. Da duit mah kitu, kudu mineng dikurut. Ngarah bijil deui. Ieu mah haben we, kegon kumis ka dieu namahan. Kan jadi teu pantes tungtungna. Pak tinggal kurud bijil, ta eta duit namina. Duit lamun mineng dikurud sok mineng bijil sakitu. Mata urang mah nikmati. Teuneun we. Jebret we maot. Siapa nu bakal menikmatina? Orang lain. Nikmati oleh kita. Paham Bu ya? Inilah kuncinya. Ada 8 cara menerima takdir Allah, berdamai dengan takdir Allah. 3 ini saja, itu praktekkan dulu. Insya Allah kita akan bisa memahami dalam hidup kita. Sebetulnya moal aya nu langkung sae tibatan naon anu tos ku Allah ditetepkeun. Pikiran manusia mah teu leuwih tidinya. Tapi apa yang ada di dalam takdir Allah itu pasti yang terbaik. Makanya nomor satu dulu.
Bapak-bapak, ibu-ibu, nomor satu adalah untuk berdamai dengan takdir Allah. Yang pertama apa? Nah itu. Yang kedua, memaafkan. Yang ketiga, syaraflah, rawat diri kita yang terbaik. Mudah-mudahan urang ku Allah dipasihan takdir rupang sayena. Mudah-mudahan Allah ge masihan ka urang teh kahirupan anu betul-betul yang kita tidak tahu, tetapi ini terbaik menurut Allah dan menurut kita. Dan saya yakin bapak-bapak, ibu-ibu, selama kita terus belajar, kita akan memahami kehidupan kita bahwa Allah itu nyaah ka umatna. Allah itu nyaah kepada hambanya. Dan ketika sudah dipikanya aku Allah, manusia akan menjadi yang paling bahagia. Kuncinya itu. Ingin bahagia, dipikanya aku Allah. Lamun Allah tos mikanya ka urang, maka hidup kita akan selalu bahagia.